Meunang hanteu, Mang. Hah? Tinggalan sepeda hiji, hiji deui. Tinggal sepeda. Kesel. Ah, itu balik deh itu apa we? Maju lagi, maju lagi. Tulus istirahat aja urang. Kembali ya. Kita habiskan nanti semua hadiah sampai hadiah utama. Udah kesel panas gitu. Betul, betul, betul. Karena takut hujan juga nanti ya. Riweuh hujan make mubadirnya, Bos. Eta ge naon kira aya nu ka ieu kapan Ayo, sepuh, sepuh jelemana, da rada jauh. Saya hadiahnya bukan kami buka sekarang ya. Kita habiskan aja semua hadiahnya. Bisa kita untuk seluruh ibu dan juga bapak, undangan semuanya untuk maju ke depan. Sok sing kamu. Oh, sok sing kamu. Janda. Geus dia cicing ke lumpat.